ahabuka ijlala wa ma bika kudratun alayya walakin mil'u aini habibuha asika ulaka anjeun ka patri najero ati ngagungkeun kulaka anjeun asliti nasanubari ngan teu bisa kula jujur lewat kata nu ditutur sabab ye awak sakujur bingahna henteu kaukur kur bisa malingkeun hate sadar diri jeung malire abdi mah saukur istri nu henteu gaduh pangarti tapi deras ngahujanan cai so cangar celakan rasa yang berhubungan tebih tina kanyata